Gitu. Anjing bener. Nah, Oh, tuh, ya lu cek urang ge. Ulak balik lieur. Ah, anjing. Kodan yang jujur ya tuh. Asli. Kalau teh. Soak eh. Ieu mah euy, luhur teuing euy. Luhur teuing anjing mau ragrag euy. Urang ragrag. Mantrana, iya mantrana turunkeun. Cing gobang gocir turun ka handap bulak-balik lieur. Ah, anjing. Kok tukang kok nyeri ku euy. Aduh, salah euy kuduna macana ulah langsung ieu euy. Teh kalikeun eta mah. Aduh, aing euy. Ulah ka Saep ah. Ayo, ayo. Ka Saep ah. Hah? Lain tanggal wae teh bah. Ulah ka Saep euy. Aduh atuh. Ulah ka Saep euy mah. Ieu teh boleh bisa ngelawan euy. Ah, iya disebut kerang ieu teh. Nah, siga kerang eta mah bah euy. Heeh, tuh kade nya. Nah, euy aya usian euy. Buka-buka. Oh, heueuh eta siruman keneh bah. Aduh. Kerang eta mah lain kerang bah. Naon teh eta mah dinu ieu teh? Eh, jika kemang kecubung. Ge bau tai. Bau tai anjing eta mah bah. Ayo ah, kasih Kaep ah. Kasih Kaep ah. Eh, kieu ngomong kasih Kaep teh. Kumaha kumaha. Eh, gitu urang teh keur cicing bari neangan cau gitu, cauna eueuh. Heeh. Urang urang manggih ieu gitu di leuweung urang teh. Sapu. Heeh, pas abah keur nuling teh kitu nya. Yah. Ka Saep ge urang bebeja gitu boga Aya, barang ieu. gitu halus gitu. Aya. Kumaha ieu? Urang omongkeun ka Saep yeuh. Eh, sapu. Poe ieu mah lumpang heula. Sapu ajaib. Yuk, ayo. Urang bebeja ka desa mah ulah sama sekali. Sapuan heula. Lawas ya. Heeh. Hujan kemari ban teh. Cing gobang gocing ngapung. Eh, nah jadi gede euy. Ajaib berarti. Tadi mah leutik euy jeung layu. Sekarang jadi gede kieu euy, bah. Asli net euy. Asli ieu mah. Anjing kali mana ge. Ketinggalan Cing jelas. gobang gocir naik ka luhur. Cing gobang gocing naik ka luhur. Nah, Tapi ka dieu anjir. Ayo saha eta euy ieu geus siga. Aduh, wah anjing ini bahaya. Wes. Eh, kumaha cager? Ieu kan CS euy. Urang ka dieu bisa nyangsang ka dieu teh. Ieu urang teh. Kumaha? Kan dirinya teh kajual cau teh ka urang. Di mana euy Cau nu basa duitan atuh geus mana teh ka urang. Anu basa ada pean teh 200. Aing tadi teh ngontrol papai KB euy anu Eta maling. eta apa nih urang tadi ngomong ka si Abah, bah. Nao cau teh 5 tuluy jadi 4 tuluy deui. 4 tuluy mau. Kan aya 1 tuluy ya bah di dinya. Heeh, aing aduh metak aing sakedeung ge ngontrol jeung beuteung Asli, lapar. curang teh ka si Abah ngomong, bah kumaha duitna geus, duitnya teh boker lumayan ka si Aing Aep. heula aing dek nanya ari dia dia kana naon mah? Iya, bah sejarah nama. Aing teh kaget. Iya, Saep, teh saha Saep? Teuing, oneng aing ngalieur neng. Bah, urang teh ka kebon. Heeh. Ka kebon teh bah urang ini teh mah eueuh sapu ieu bah eueuh. Ternyata si Abah teh uling sorangan. Siga sapu urang di imah. Tah pas urang ka dinya bah, bah jeung leuweung urang teh ngan jeung tangkal kadu. Heeh. Aya ieu bah. Urang teh Iya, olohok. pusaka bae sia. Asli bah. Aing bisa hibar kieu nya euy. Urang ge aneh. Cek guru urang teh cenah. Urang bah geus kapakiduran. Aing anjing maneh gelo euy. Penampilan edan. Kieu bah. Eh, aing. Kiduran dulu, maklum bah ngora keneh mah kudu berkelana. Nya nya atuh. Jo. Eta anting ini asa Si abah itu teh. Saha nya? Halus. Halus anting. Eh, Anting ieu apal pemain band? Cari SC12. Lain. Salah. Bidbon. Lain tah tuh Gibon Gibon. Heeh, pokoknya mah nu kitu we aing. Aduh, Kieu bah sia mah. Dibere ieu bah uing teh. Cenah jang ka dieu. Aneh teh merah ada lima tapi kieu. Eta mah asa yang ieu aing euy. Wah, bah tong dikira bieu ge bah sapupu imah diasupkeun ka dieu. Tunuk bah. Tapi dah Aing ieu pusaka warisan ieu warisan. Sia mah bah. Si ieu mah heueuh we jeung heueuh teh tadi teh nyimah. Kieu bah. Pas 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 urang geus luas keneh atuh. Bah, pas urang jeung geus dinu kadu teh bah kieu. Urang teh teu bisa mantra. Aing mah apal aya asa yang ieu ningali sapu ieu teh euy. Sapu Langsung naon? dipake ieu ieu teh anu dongdat naon teh. Eh, dongdat naon? Helikopter. Aing kieu teh ngan Suling. Ieu apa tuh ieu? Tah, ieu itu jeung teh kieu teh koreng-koreng naon teh. Heureuy wae kieu bah caritana mah. Urang teh hiji abah teh naik ka dieu bah. Bisa ibarat kitu nya. Tuh bah tadi mah sekali dua kalinya. Satu bah. Sini nya aja Hei, langsung bah. Terus mana ya tuh hayang rek tahan moal tahan. Terus guru nah Ari dahar kabeh. mah eudeuh bah. Tahan kabeh apa maneh mah karita hayang we tahan. Eh, teh lain kitu teh. Malu Bisa. Geuleuweung mah lapar. Lieur saya aja. Aing aing aduh. Eh, Oh, senokna ieu baik soalnya. Geus make leungeun maneh teh sae tadi lieur. Lain kata masalah cau teh teu dibikeun ka maneh. Geus kumaha nu maok mah nya. Bae aya maling aing tadi ka dieu. Ah, ieu. Asli eh urang ge aduh lieur nya anjing. Urang teh bita jeung indit ka kota. Tapi sabab inu urang kita ka Udah nu leuweung. lieur sae brek naon ka kota maneh neanganana. Waktuna aing teh hayang istirahat. Si Abah tuh muling we sorangan di ditu. Si anu apa si Abah? Nggak geus kena naik. Nah, ieu pusakana. Eh, ieu teh. Pusakana. Aya nu film oge gini. Apa sih ieu teh apa sih karisma sa Lain karisma. Guru dahar dahar dahar. Maha Ata. Apa karisma? Karisma tahu boy. Maha Ata. Aing mah heueuh ieu teh awak tegarana kieu euy. Pasti bah anu Lah gila eta cengeng keburu lahai gitu. Usaha. Guru ayeuna mah urang ngariung dahar. Coba bah. Saya deui ayeuna Asli. mah. Pelaku Sebenarnya mah naon ieu teh ku zaman ayeuna geus asup akhir zaman nyata kolorna. Corona, Bang, heuh, eta Saya kolor- lieur, saya Corona aing ge dipake bang corona. Tah, jadi enak teh anu cager jadi geuring, nu geuring jadi cager. Kacau. Aing ge corona covid. Cager Heuh, jadi covid. geuring, jadi Heuh, cager. lain corona, corona mah nu kurang dipake bang. Kopi teh deuk dulur ieu Aceh. Kopi eta. Lain eta mah si Ipit. Oh, si Ipit. Iya, karep wae. Jeung efek salah. Ngomong rame mah guru dahar. Cuma 58 sih dulu. Sok kumaha sae. Disampakeun. Lain sih. Tetangga. Balik. Enak mana ulah ada dahar unggul ieu aing pang. Sok guru. Nah, Kita kita ngarenos aing mah salieu deui jelema teh bang. enak. Eh, eh terang terang ngarenos aing pamajikan wae. Ieu petikan ya petikan. Naon teh? Aing mah tinggal HP heula ah. Kurang gede sih. Aing ka dieu Mawa teh serokna, lain aing lieur aing kita mah. ngarenos. Kieu we tah cumpal. Jadi ah si aing mah obat Disampakeun. Aing mah lieur anjing diikat tadi kan garo teh. Ya kumaha Jangan sae ngerti tidak sih. kumaha. Mas, si lain teu bener wae. Uyahan mana? Lain. Uyahan teh mah di uyahan. Ah. Kumaha? Ieu aduh aing rek nyamal aya Bang Bodas. Da emang aya. Di mana teh nyamal make Bang Aya, Bodas? emang aya ngeunah. Aing anjing. Tah geus we sakitu ewang maraneh mah. Eh, sakumpul jadi bisa ngiru ini. Emang langsung ku wayahna. Geus Iya, aing loba keneh. F kudu make ulah sakitu teuing. Loba keneh mah dari aing Loba keneh dari. ge bisa apa. Mahal ayeuna mah beas teh ke corona mah eueuh duit sok we tarimakeun. Wayahna we. Aku itu si Haji bapak dirinya loba sawah kuraku beas Lain wayahna mana mah jeung sambal heuh da. Aing euy. Suku nepi ka manuk ieu. Nyebutkeun aing lah ada sambal teh. Beas ieu sama nyumpul aing receh. Kacau. Aing nyaho kitu mah kabur urang. Moal piringan sok piringna tah. Oh, kututup mata. Oh, bae lah ku eta we lah. Ah, geunaheun kieu je. Ruas euy. Oh, itu si aya kudu ditu euy, aya euy, geunaheun kieu. Ah, geunaheun kieu. Udah we tidinya cut, langsung di dia ujung-ujung pagi itu plung, langsung ke dia. Bisa langsungnya? Heeh. Langsung gebru. Heeh, langsung gebru. Awas dong didinya di dieu. Sok we langsung gebru, ah, tok tok tok. Di dia, di dia. Gebru. Apa ini dinya langsung gebru. Langsung bro. Langsung kan tadi ngaku. Dua nana. Sip je. Dua nana hiji. Acan. Kamera rolling action. Iya. Naon eta teh?